Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'd. Ya para bapak, mewah para ibu, jamaah pangosan Masjid Al-Islah rahimani wa rahimakumullah. Ya sareng sena urang sadayana ngabahas kaitan sareng bab kitabul buyu, ya buah jual beli. Maka ini dilajengkeun karena kitabun nikah, ya, dina atos bab kekeluargaan. Jadi upami urang sadayana tos gaduh kamampuan pikeun kamari jual meuli nya, gaduh rezekina, ya, maka kagaduh harta teh kedah dimanfaatkeun kanggo berkeluarga. Mata kaina pembahasanana nyata kitabun nikah, ya. Oke, engke pembahasan anu seputar keluarga panjenengan. Nikah secara bahasa manana adzamu ngagabungkeun ngahijikeun. Wa tadakhul oge silih ngalebetkeun, nya. Jadi nu asalna hiji saurang maka jadi duaan, duaan jadi tiluan opatan gitu kan. Geus kalot mah nyaduaan dewe kan itu. Ditinggalkeun ku para putrana. Ya. Jadi muka dua, jadi nikah teh ungkapan nikah, ya, biasa indikasinya karena al-waqu, ya, karena hubungan. Jadi hubungan pamaget sareng istri. Sanaos ke disebut akadnya. Nah, jadi akad mah eta ukur sebabna hukur, da akibatna mah hubungan. Tadi dia penginten hadis kahiji kaitan sareng parentah oge hukum nikah penginten. Ini hadisna an Abdullah bin Mas'udin katampi ti Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu mugi Allah mikaridho ka anjeunna qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala lana parantos hadau ka kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya masyarus syababi, ya para pemuda, ya. Ya masyarus syabab, para pemuda. Man istata'a, man sahajal ma istata'a anu geus mampu. Ya minkum diantara aranjeun alba'ata pikeun nikah. Yang boga kemampuannya, ya, secara harta tiasa, ya. Fal yatazawwaj, maka sok manehna kudu nikah. Di atasna pami pemuda, ya, terutama atas ya mampu lah, ya, kanggo nyumponan kana kahirupan pribadina, maka perintahna kedah disegerakeun berkulawarga ulah sosoranganna. Amargi tadinya godaan, tantangan oge dorongan, ya, syahwatna eta upami teu dikelola, ya, ku pernikahan bahaya, ya. Tanaon antaran taya hikmahna fa innahu, maka saesuna eta nikah teh aghaddu bisa nundukkeun, nungkulkeun lil basori kana pandangan. Jadi moal sagala dileret, moal sagala dilieu, moal sagala loba kahayang, ya, karena ada tos nikah. Jadi punten, jadi syahwatna tos, ya, dikendalikeun ka garwana. Ya, beda jeung pemuda anu teh can nikah kan loba ngalamun ini gitu kan. Sagala direret, ngahayal, nyimpil ka ituna. Nah, jadi pamitos nikah mah moal loba ngalamun, ngahayal, ya. Nah, fainahu taya hikmah teh aqadu bisa nundukeun lil basori kana pandangan, wa ahsanu ge bisa ngajaga lil farji kana farji, ya, kana kahormatan, ya. Katakan para pezina, ya, prostitusi kan, ya, secara umum rata-rata jami-jami anu memang tidak berkeluar. Memang berkeluarga aya, tapi pami dibandingkeun jeung anu henteu langkung seueur. Jadi hikmahna duanya, aghaddu lil basar, bisa nundukkeun pandangan, ya, teu sagala dileret dilieu, wa sonu lil farji oge bisa ngajaga kahormatan farjina. Eta lamun geus mampu. Wa pacan mampu cenanya, ya, hayang nikah tapi tacan aya kemampuan,
Nah, wa man lam yastati' maka sajaman tu mampu falaihi maka pikeun manehna bisaum kudu saum. Jadi syaratna saum. Ya teu mampu teh kan banyak kendalananya lain itu boga we harta loba ya tapi daca ditakdirkeun urang ikhtiar udah ya urang bogoh itu henteu kan itu bogoh urang henteu teh naon ya itu kategori lam yastati ya maka keur ngajaga gairah syahwatna naon bisaum ku cara saum kan saum teh ngurangan tuangan leuteun ya. Karena tuangan leuteun teh bisa dia memproduksi puntanya sperma itu kan dari makanan dan minuman. Semakin seueur makanan minuman, semakin seueur barang tuang barang leuit, maka gairah syahwatna akan semakin tinggi. Kalau semakin kurang, kusaumnya teratur, maka akan semakin lemah. Dina hartos bisa dikendalikeun. Tapi saumnya lain ngalaparkeun diri. Ayo bedana. Ya, seueur jalma puasa mah tara. Ya naon? Aya saum mah tara, tapi aya dahar jarang. Jalma ukur kopi jeung rokok, tapi dahar tara. Tapi di titah saum nya tah eta bedana saum. Ya, jadi di dieu naon syarat supaya mengendalikan syahwat teh ku saum lain ku nahan lapar lain. Da ku nahan lapar mah cantang tu jadi ka saya. Kan sami nya ninggalkeun tuangan leuteun mah. Nya nu saum jeung anu henteu kan sarua eta teh. Ya. Jadi di dieu mah tah ieu hebatna saum. Siga urang we saudara. Pami urang niat saum poe Senin ya. Ya sahur biasalahnya kadang upami kasiangan kan teu sahur. Da upami niatna saum mah jam 8 jam 10 ge sugan lapar dan teu. Aneh gitu. Tapi upami urang teu niat saum da poe Sabtu atau poe Ahad jam 7 teh geus nan hampir salatri tah ieu sama ya. Jadi orang yang diet misalnya menjaga makanan minuman sampai dikurangan porsi naonna gramna gitunya kan ayanya nu sukses mah angger moal bisa ngendalikeun syahwat sok sanajan ninggalkeun tuangan leuteun. Nah da lain ibadah eta beda jeung ibadah saum nya eta dia anu jadi solusi keur ngendalikeun syahwat teh sanes wungkul ninggalkeun lapar jeung haus tapi saum. Fa innahu maka saesuna eta saum teh lahu pikeun manehna wija teh ngajaga tameng. Jadi sebagai benteng nya keur melampiaskan syahwat. Nya, jadi ku saum kan ya dikendalikeun lah. Terkelola, terarah gitu ya. Saya panginten kautamaan ibadah saum insyaallah sasasi deui urang sadayana. Mudah-mudahan tiasa lebat karena sasi Ramadan. Insyaallah kaping hijinya saum teh nya. Nya kaping hiji Ramadan. Tapi ikhwan fiddinnya jadi Islam ya ketnalika ngawajibkeun hiji perkara teu mampu tetap aya solusi. Tak kajalmi-jalmi saha wae nya entos hoyong niat nikah atau anu hoyong nikah deui kitu nya. Tapi can aya kamampuan loba saum. Perminnya seur saumnya padahal tanya bagus. Nah, jadi karena bisa mengendalikan. Jadi bukan hanya lapar, bukan. Banyak orang yang bisa menahan lapar, tebarang tuang, tebarang leuh, tapi tidak bisa mengendalikan syahwat. Karena niat nage lain ibadah. Tapi upami niat aku sauma, insyaallah ya. Jadi solusi ya. Tapi upami kemampuan, upami mampu, ya terutama ke para pemudanya, anu gairahna luar biasa, ya lebih baik ditikahkan pal ya tazawaj. Ikhwan pedun rahimani wa rahimakumullah, salerasna nikah teh mudah, murah, gampang. Cok syariat pami urang nuduhkeun kana syariat, syarat nikah kan da teh hese. Ya, tidak sulitnya aya saksi, ya, aya wali, aya mahar ya. Ya.
hijab ka udah ya anapun anu ya non ya anjuran dihadiri ya kemudian walimah ya eta ge ya ketentuannya tapi kan dumasarkan kemampuan ya undang-undang anu pernikahan kudu 1000 orang tayana teh jama para pemuda-pemuda hese nikah teh karena memang tradisi jeung budaya enak mempersulit bala makan kercan rame di gedungnya nikah teh di buminya ke dek oge kan undangan paling 100 orang 200 orang ya nah ada foto hula gitu foto wedding foto macam-macam pre-wedding jadi akhirnya dulu itu mudah atak terpelihara hari ayeuna hayang kawin sok atuh biaya gedung berapa pre-wedding berapa biaya catering ya dihitung-hitung mah 50-60 juta minimal 30 juta jadi ieu panginten anu lepat padahal eta mah kan ya teu sunat-sunat acan itulah betul aya anjuran orang mengundangnya walimah kudu aya tapi kan tidak harus semua orang kita undang ya asa guliwak oge asal eta aya saksi gitu aya kumpulan aya riungan kasarna 50 orang oge itu cukup saya kira ya maksudnya upami memang kemampuannya seperti itu enak kan faktana ikhwan fillah maraksakeun ayeuna geus kawin hutangna ditanggung ku panganten bingung tah lieur we kieu we geus kawin teh ngahulang gawe bari pas-pasan ditulungan tuh ku pamajikanana geus enem urang gawe we keur ngagantian eta urut hajat jadi mata ke rumah tanggana sok nu mewah-mewah pun tanya taralalila nya ya 3 bulan padahal dina pernikahan wah kehadiri foto tapi 4 bulan 5 bulan ya wallahu alamnya alasan namanya gitu kan tapi pasti ada pelanggaran karena syariatnya padahal sepuh-sepuh orang baheula sok nikah kan sangat sederhananya sangat sederhana ayeuna mah kudu komun di daerah kudu aya we dangdut mah simbureun kamari ngajajah panganten ka Tasik kasih sayong alhamdulillah dangdut pek teh beres akan aduh jadi wajib padahal saya kan kewajiban harus ada nanggap anu harus dihadiri ku anu jumlahna harus banyak ya, jadi tungtung nate ya eta anu wajib sementara eta anu diwajibkan wajibna teu dicumponan tak lamun boga duit mah mending nikah mah sederhana aya leuwih pake modal usaha itu lebih utama tong mikiran gengsi enggak ada da sapoeun cenah peperin urang teh sapoeun da jadi raja mata kudu di agung-agung diajeng-ajeng da iraha deui cenah tah eta ya padahal satu hari bisa orang mayaran nutupan itu beberapa ya kan mendinglah kalau masyarakat menengah ke atas karena mana sudah diturutan atau ke masyarakat bawah ya sudah diikuti sekarang pola-pola hidup hedonis ya yang luar biasa itu bahaya ikhwan lebar kan 30 sampai 50 juta ngumpulkan sabra 5 tahun 4 tahun manggawe ngumpulkan hayang kawin 70 tahun 40 juta 50 juta beak sapoe nah ulang kan itu teh mubadir ya innal mubadirina kanu ikhwana syayatin nya ikeun nu mampu mah teu naon sapoena penghasilan 50 juta 100 juta teh lah paling 2 bulanan nya teu naon da ukuranna sakitu mah tapi lamun keur masyarakat urang ngumpulkeun sakitu teh beak mang tahun-tahun ayeuna dihabiskan dalam waktu hitungan sehari geus kitu ngaulang deui ngumpulkeun deui itu kan mubazir nya mubazir tak tinggal Abdurrahman bin Auf itu kan ketika nikah itu sampai enggak mengundang Nabi karena isi teu aya tapi kan anjeunna nu penting mah salamatkeun heula kehormatan gitu nya padahal ditawisan sebelum namanya ku saat ku sahabat enggak
ya sampai mas kawin ge lamun di grama mas ge nyieun heula geuning nya nah nyieun heula lah gitu tapi kararone da Brahmana teh mun di grama eta teh sagram mas kawin kan kapangih ku nabi kunaon Brahmana eta kararone eta cengatos ngadamal emas kanggo naon mas kawin nah jual aya mas kawin cenah tong mas kawin mah tukang kawinnya gitu emas wae nya akhirnya saur Rahman bin Auf abi nikah nah teu beja-beja atuh Rasul da isin lain masalah isina cenanya kudu aya walimah ya mencit domba mah kan itu baheula dombanya nya keur urang mah meureun mencit entog we mah hayamnya teu naon-naon ngariung we didoakeun ku nabi sing barokah cek bahkan pami urang analisa soknya rumah tangga anu sarukses sok tinggal itu pernikahan anu sederhana sok mun aya Ivan kena ketemu jeung orang sukses nya paroskeun baheulana itu biasana pernikahan anu sederhana nya samampuna justru pernikahan anu mewah yang terlihat teh pola hidup yang geus hedonis itu biasana kehidupan rumah tangga teh sulit untuk berkembang. Tapi panutunnya ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ya. Jadi mudah sesama kanggo Islam mah cuma memang tradisi budaya ya kadang anu mempersulit sehingga lama kan pertos di Arab Saudinya Timur Tengah banyak perempuan yang 40 50 ini karena memang terlalu mahal maharna mas kawina jadi memang kehidupan atau sedonis tak pemuda-pemuda banyak anu membujang melajang akhirnya terjerumus karena itu sih karena berat tadi orang mahamnya soalnya secara budaya masih bisa lahnya masih sederhana ya dan salajengna ieu panginten ancaman ti Nabi alaihi wasallam ka jalma-jalma anu teu nikah ku sabab teu nganggap wajib nya benten teu nikah ku sabab karena memang tacan aya kemampuan berusaha mah udah tapi memang Allah tacan nakdirkeun nya eta benten nya ieu mah sudah mampu gitu. Tapi memang alime gitu nya kadon ngabujang pengen aya hadis Nabi alaihi wasallam wa Anas bin Malik katampi ti Anas bin Malik radhiyallahu an anna Nabi sallallahu alaihi wasallam hamidallah kantos muji ka Allah wasnalai sareng ngalem ka anjeunna wa qala terus anjeunna sasauran lakinni tetapi simkuring ana simkuring usolli salat wa ana mujeng kulem nah simkuring mahmun salat sok bari jeung kulem maksudna mah kulem heula kulem mungi kan terus gugah salat teh patarosan tamatkeunnya wa asumu simkuring ge upami saum wa uftiru jeung bukana jadi itu saum unggal poe we teu buka-buka wa ta'azzawaju nisaa jeung simkuring ge sok nikah ka istri paman raghiba an sunnati sahaja anu ngewa kana sunnah kaula falaisa mini maka eta teh lain ti golongan kaula eta aya 3 jama sumping ka nabi karsa nabi teh aya kat di tapi ku Siti Aisyah naroskeun ari ibadah nabi teh kumaha kieu nah sabar diterangkeun ku Siti Aisyah 3 jama eta teh berkomentar wajar upami nabi ibadahna kitunya dan nabi mah geus aya jaminan cenah ka surga ari urang jalma anu lamukot ku dosa kudu leuwih meureun siga nabi hiji saya mah rek saume salilana moal buka-buka saum misol 3 poe sakali bukana teh hiji dia saya mah rek salat peuting we sapeuting ceput ngapoe di jam 8 nepi ka subuh jadi saya mah moal kawin rek fokusnya ibadah mun kawin kan kudu ngabiayaan kudu maisah neangan dunya boga budak kudunya kolakeun wah riweuh cenah ari keur ibadah iraha moal tilu teu lami tidinya sumping nabi teh ka Bumi Siti Aisyah tas didugikeun aya keneh di geruang kadi cenah tuh antumnya cenah nyarita moal kawin nu hiji rek salat peuting unggal peuting sapeuting ceput ka tiluna rek saum
salilana itu kan. Ye kaula wae nu paling takwa, nu paling sieun ku Allah, nu paling soleh di antara haranjeun, nu paling deket ka Allah nya. Lamun kaula salat sare heula ya, untuk dipakai salat ya kan, aya heula kan tidurnya tidur jam 8 sampai jam 2 kan ya, atas jam 2 salat aya kesempatan aya kene waktu keur sare Rasulullah kulem deui. Jadi henteu ungkur salat tuluy kan atawa sare ungkur siga urang teu. Nabi mah aya salatna aya kulemna. Saya sahabat ieu mah kan salat itu teu meunang ku Nabi. Nya urang ge sarua teu meunang sare we 12. Da ku mah aya salat, aya kulemna. Kadua kaula ge cenah lamun saum buka. Ya, saum dugi ka magrib pas magrib buka. Itu siga arajon saum teh teu buka-buka. Buka dalam artos magrib atau buka teh dalam artos enjingna teu saum deui. Mane saum enjing buka itu kan enjing saum deui buka deui teu kudu ngalap. Nya kaula ge menikahi istri-istri bahkan leuwih ti hiji. Tai Nabi teh keur ngajarkeun mah di zaman harita teh jahiliyah teh kan masih terpengaruh oleh budaya agama Nasrani. Jadi bahwa lama agama Nasrani teh Katolik teh nya kuat pisan karena mengharamkan pernikahan itu masih bercampur baheula. Maka Nabi mencontohkan ya, ke masyarakat halita istrina kenapa lebih dari satu. Eta keur nembongkeun yen Islam itu sangat mengharamkan nah membu. Bahkan di sini kan Nabi itu bukan seperti tuduhan orang barat kan. Nabi hiperseks, gila seks lain sembuhkan. Nabi itu untuk menjelaskan ini Islam itu sangat membenci kepada membujang, hidup menyendiri. Tapi sok sanaos Nabi garwana langkung ti hiji, tapi nu paling mudah siapa? Tuh, jadi lamun Nabi tujuanna hanya untuk melampiaskan syahwat, berarti sigana meureunnya moal kanu sarapuh meureunnya. Nah memang teu haroyongan gitu kan Nabi nu aranon tapi ka aya datang atau eta mangahaja ya Rasulullah cenah abdi teh hoyong ditikah ku salira pamudi teh ka urang anu kitu tara aja aya teh di sumping ya cenah Pak Haji abdi teh hoyong alhamdulillah teh ditutup ti luhur sausap rambut nepi ka handap saebas dampal teh Nabi teh gideg teu acan hoyongan teu moal waka gitu. Itu sampai seperti ada asup ngarewas sahabat ya Rasulullah tuh bilih salira moal mah biasa ku abinya ada cek Rasul teh hari mana boga naon cenah mas kawin ngomong aduh duh ka Rasul teu gaduh naon ieu ukur sarung cenah ukur sarung sabriji hiji lamun ku anjeun dijadikeun mas kawin keur istri anjeun aya anjeun make naon nyaho ge Rasulullah nya bingung sakali ewang mah anjeun jadi saking ku heureutna nepi ka jalma boga pakaian teh ukur hiji bae cik atuh sugana susuganan teangan tuh di imah tuh balik geula ka imah teangan emas lah teangan can ali nya mun eueuh tinu emas bae tinu besi ge teu naon kan gitu lain mur nya lain nya diteangan ku sahabatnya di korehan di imah teu mangi balik deui teu mangi kumaha Rasulullah aduh karasan teu aya Rasul teh bingung atuh nya kumaha ieu teh kahayang aya kaboga tapi kan Rasulullah apal ieu jalma teh hayang ngajaga kahor mata kieu atuh mana teh apal Quran teh apal cenah kabeneran surat naon surat Al-Baqarah lain Al-Ikhlas itu Al-Baqarah ikhlas gampang teh atuh ih sanas arata we urang bisa mas kawin ku Al-Qur'an pek Al-Baqarah aduh nih beratnya neng kersa ditikah ku isi akang ieu mas kawina ku cara ngajarkeun surat Al-Baqarah nuret mah jeung surat Ali Imran siap Rasulullah
Pami Rasulullah nolak bioslah ku sahabat Rasulullah ge da sarua salena tah ku kaula anjeun ditikahkeun nya ka ieu istri ku mas kawin ngajarkeun Quran surat Al-Baqarah sah ayeuna mah sah terus digandeng cenah PU tuh kudu aya foto prewedding kajaga kan kehormatan nu hiji hayang nikah istri ditolak sok kumaha kan lamun kurang-kurangna punya kesabaran mah bahaya pemuda ge geus hayang nya mun kaboga teh daya kumaha carana gitu dibere tadi urang teh nanti kan nu ieu hayang ngebet nu ieu hayang ngebet teu panggih wae karena aya tadi ada tradisi ada budaya mempersulit akhirna ngalamun ngahulang dan banyak orang-orang yang jadi rak di akhirnya kan faman raghiba an sunnati falaisa minni sahaja manu ngewa kana sunnah kaula teh mana nu tadi mun salat kulam heula mun salat jeung kulamna mun saum jeung bukana kalabat oge menikah jadi hartosna sunnah Nabi itu sunnah yang ajaran Nabi itu ajaran yang mudah ajaran yang tidak memberatkan ajaran yang sesuai dengan nafsu sebenarnya karena itu kan bantahan ke kaum-kaum anu memberatkan dirina sampai tidak menikah ya maka Nabi orang anu tidak menikah itu kan berarti memaksakan dirina padahal secara pribadi nama dia ada punya keinginan untuk menikah ku sabab ego yang tinggi memaksakan gitu. Teh tidak sesuai dengan ajaran Nabi. Maka palaisam mini sanes kalebet umat kaula. Karena ajaran Islam itu ajaran yang sineger tengah. Ekstrim teuing ulah nepi ka ngaharamkeun siga orang-orang Nasrani. Ya, kekaituna cepat bosan, cepat jenuh, stres, mata bunuh diri. Nu kadua longgar teuing ulah siga orang Yahudi. Sagala dirempak, sagala dilanggar. Nya. Tah mata Islam sineger teh, agama yang mudah, ya. Tak Nabi sok ya, makan yang baik, madu, suka susu. Sama dunia itu Nabi sama ya. Menikahi istri kan sesuai. Tidak terlalu keras. Jadi sineger teh tengah. Nah, jadi pamaya jalmi nya can nikah pangintanya nyameureun can disebut umat Nabi atunya yang menjadi umat Nabi ya wayahna ya amalkeun we. Sajana ikhwan fillah rahimakumullah wa anhu sareng ti anjeunna Anas qala sasauran kana Rasulullah sallam kabuktosan Rasulullah sallam ya'muru miwarang bil baati pikeun nikah wa yanha jeung ngawagel ani tabattuli pikeun ngabujang nahyan larangan syadidan anu banget nu keras. Jadi dilarang ya. Sampai ada Utsman bin Mad'un ya Rasulullah kenging abi mengebiri kebiri teh kan dileungitkeunnya gairah syahwatna. Nah kunaon Utsman abi hoyong ibadah ka Allah hoyong taat ka Allah cek Rasulullah teh teu meunang. Jadi urang dina ibadah tidak boleh berlebihan. Jadi dina ibadah wae teu meunang nya pada ibadah kan karena Allahnya nepi ka ngorbankeun kulawat teu meunang. Komo aya di nu karesep mancing 3 poe 4 poe goes 5 poe 7 poe itu nggak boleh ya nu ibadah wae teu meunang ya teu meunang urang atas nama ibadah ninggalkeun keluarga segala mah ya gering kuj 40 poe kan tapi teu dijamin pamajikanna keluarga cul sina neangan sorang bukan itu kan ya jadi anu ibadah wae itu nggak boleh. Komo lagi anu sifatna mubah, anu sesuai sareng ya hobi urang. Ulah kaleuleui nya sawajana we. Ya duka ngorbankeun budak, keluarga, ya, lain sebagainya. Tamatak nahyan syadidan.
keras nabinya. Kenapa? Karena lamun tabatul dibolehkan, ya tidak menikah itu dibolehkan, kaituna bakal perzinahan, prostitusi, ya. Atau setidaknya lamun bisa ngejaga dirina, kaituna bakal akal terputus generasi. So kalau umat Islam seetik jumlahna, wah, geus bae apa sih kan? Ya, date narika gitu ya. Habis saya ini. Ngomongin ke usum perangnya butuh tah. Ya, para pasukan teh. Ya. Nah, itu. Wa yaqulu terus anjeunna ngadawuh tazawwaju sok aranjeun geura nikah al waduda ka istri anu dipika cinta akhlakna kasolehanana tak resep teangan nu dipika cinta ku anjeun maksudna akhlakna kasolehan nana itunya so terus al waluda anu subur cek budak cek ieu mah anu rendeh anu bakal piloba budakeun apal ti mana pan can dikawinna ge tingali adi lanceukna kulawargana loba teu budakna oh loba tah sok teh nah fa inni saesuna qaula mukatsirun bakal ngarasa reus bagja ya lamun loba bikum ka aranjeun al anbiya ka para nabi yaumal qiyamah dina poe kiamat. Jadi nabi teh teh dina poe kiamat teh bakal ngabanggakeun diri ngarasa reus jadi umatna nu seueurna. Anu umat teh umat Nabi Musa aya nu hiji aya nu dua aya nu tilu nu opat. Nabi teh ingin ketika di hari kiamat dikumpulkan dan orang mengikuti nabi nate ingin pangseueurna. Ta ikhtiarna kumaha? Sangkan loba. Jadi umat nabi teh ku cara nikah. Lamun teu nikah masuk misalnya zina, prostitusi, da moal tujuan ge da muka budak. Mun ayeuna aya jama selingkuh atau zina prostitusinya hayang boga budak teh sok tanya. Mun hamil ge pasti digugur. Ya. Namun ayeuna terus mutak lamun nikah teh ya akan habis generasi. Terus engke lamun boga budak tinu hasil zina kan moal anu tanggung jawab. Nasabna bingung nya. Tak aku ayana ieu. Tak aya dia catatan al walud anu seueur putra. Ayeuna makan aremung boga budak loba teh. Lieur ceun aing. Lieur. Pikir-pikir eleh kunaon? Ku hayam. Hayam sakali mager sabriji. Sok lieur tak ada lieur cenah ieu. Loba budak 20 12. Hayam mah macok ke. Tapi mun lieur loba budak teh nya. Ya lieur keur budak keur ayeuna ikhwan fillah. Memang tapi tersepeuh sok teh nya mun boga budak. Lobanya loba nu nganjang urang geus teu bisa ka mana-mana. Loba nu ngalongong. Ayeuna mah lieur keur mimiti nya perjuangan lah. Perjuangan. Bahkan di Eropa itu sangat menginginkan banyak keturunan. Nepika di mana di Australia. Di Australia anu di kabeh teh jelema kanguru. Nuhun, kanguru itu mudah anakan. Ai masyarakat mah hese. Ai urang kalau di kabeh teh jelema nya nyaman non warga gitu di jarangannya ya. Kalau di Australia anu di KBT kanguru. Jadi mereka ingin banyak keturunan ku takdir Allah orang Eropa teh saeutik keturunan. Walau alam eta mah. Yang haja mah kalau teh tuh mah bahaya mun loba keturunan bisi nyerang umat Islam. Isu nu loba budak mah umat Islam. Sok di India umat Islam loba. Entar ayeuna ditekannya ada jadi ancaman atuh India. Para lintra turang ini harebat umat Islam maraju. Bollywood orang Islam nya. Syarukan Amerikan. Amitabh Bachchan mati sama teh. Jadi orang-orang Islam di dunia itu yang ya lumayan lah secara ini luar biasa. Mereka takut menguasai. Akhirnya cuma isu-isu jilbab, isu-isu segala diangkat, termasuk Zakir Naik itu orang India dan mampu mengislamkan ribuan
sigana mah jutaan orang Hindu dengan kecerdasan anak. Matak diburu ke orang India rek diburu ya teh. Matak hijrah ke Malaysia. Karena ayeuna umat Hindu kan terancam. Malikin man kardik kena ieu cenah ieu kan ya. Nah, jadi banyak orang tokoh-tokoh muslim yang luar biasa ya. Tapi nya gitulah. Ya rasanya kalau agama Hindu teh teu meunang ngabunuh sasatoanya gitu. Ka jelema asal alieun ya, asal ya dahar ge teu meunang cenah dahar daging teh kan pendoliman cenah. Nya ka makhluk ieu ieu we tutumbuhan, patut tumbuhan ge sarua. Makhluk hirupnya kan. Tapi nah ka selain agamana meni radi asa teu kahar. Eta ikhwan fillah rahimani wa rahimakumullah nya maksudna lah pami gaduh putranya ulah putus asanya, ulah hari wae serempang dan geus aya rezekinya. Rezeki teh tidak melalui lewat usaha urang wae nya tapi lewat nu sanesna. Insyaallah nya. Rawahu Ahmad riwayat Imam Ahmad wa Sahih Ibnu Hibban disahkan ke Ibnu Hibban. Tamat teh pasti jalmi nikah istri teh ku sabab opat halnya. Tadi dia panginten naon nu kedah dipayunkeun ku urang sadayana syaratnya nalika milari calon istri atau sami oge calon pamaget. Wa Nabi Hurairah katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna ani Nabi sallallahu alaihi wasallam katampi ti Nabi sallallahu alaihi wasallam qaula anjeunna ngadau tunkahul mar'atu istri ditikah ya li arba'in ku sabab opat hal. Jadi biasana pamaget menikahi istri karena opat perkara. Nu kahiji lima liha karena hartana. Senang teh bae urang gaduh istri beunghang. Senang kan? Senang nya. Teu kudu usahanya tuluykeun we kan dieu kan. Geunahnya pastilah orang kalau ya gaduh calon istri kaya atau calon suami kaya pasti itu target utama. Tak nomor hiji lima liha hartana. Anu mau loba harta mah teu susah tah neangan rezeki teh nya. Kadua wali hasabiha kadang jadi ukuran teh karena turunanana kedunon ning turunanana nya turunan mana ieu teh nya. Ya Raden Menak kan ya itu. Nu katilu wali jamaliha ku sabab kageulisanana. Ya. Ya jadi bebet bobot naon teh? Bibit. Jadi ya. Atau walidiniha karena motivasina agama pangakhirna nya itu jadi manusia itu rata-rata ya anu paling dipayunkeun teh dunia agama mangke terakhir. Letak Nabi cerdasnya terakhir. Di umumna zaman nikah teh bawa istri ka pamaget, bawa pamaget ka istri teh kusabab nu paling utama naon? Harta. Lalaki 80 hiji tahun, istrina 18 tahun, dadae kan. Ya, kusabab harta akan bayar paling ge sabulaneun cek kaburu maot lumayan. Jadi wari atau sabaga kan ana mah seurnya anu sarepuh istrina laki-lakina mudanya nah wali hasabiha turunan. Tapi saur Nabi mana nu paling beruntung tinu opat perkara ieu teh nya mun bisa mah opatanana aduh luar biasa atau hartana aya keturunanna wah luar biasa para pejabat para raja gitu. Atau jamalna kecantikanna luar biasa nya agamana mun bisa mah opatanana nganda hese beureunya tatino opat eta teh mana nu kedah dipayunkeun bakal nu paling beruntung fadfar maka untung anjeun bagja ka bina-bina bingah ka giri-giri bidati din istri anu ngabogaan agama nya lamun urang nikah karena harta kan nu harta teh teu salamina aya kumaha lamun jadi miskin komo ku kopi daena apa seueur mah zaman wasalna kaya baleungha jatuh miskin banyak hampir 2 tahun atuh nya anu asalna wah jalan bahkan tutup perusahaan itu mana dijual so kira-kira lamun nikah karena harta
terus hiji waktu miskin bangkrut aya kanyah deui mah matak dina waktu sanesma lamun anjeun nikah kana harta maka istri anjeun bakal berbuat sewenang-wenang ke anjeun sok lamun istri urang misalnya ekonomina leuwih ti urang pasti pemimpin keluargana saha dan ini banyak terjadi tapi kainu diatur atunya diatur daharna ge nikah atau upami nikah karena kecantikanana ya maka anjeun bakal jadi budak istri kumaha istri tamatak saur nabi anu bagjaman nikah karena agama lamun agama mah salami nanya moal aya seepna agama harta mah aya leungitna kecantikan kagelisan aya kolotna manya agama aya moal aya agama mah nya kasolehan mah tuluy we abadi geulis paling sabaraha tahun kamu zaman aya namanya tarareh kalolot karena stres itu dah stres bawa lalaki terutama isi ini tarareh kalolot teh kenapa karena stres mikiran dunia gitu ya tarareh ya. Harta ya tadi harta kan banyak loh sebelum covid mah banyak orang iya nya entos covid masyaallah saya tinggal sendiri kan nepi ka ya saya partana insyaallah tapi agama mah taribat yadaka dua leungeun anjeun bakal jadi taribat yadaka teh penuh jadi siga jama anu nyanak gandum penuh jadi diraup jadi maksud teh dua leungeun anjeun bakal pinuh ku nya tinu riba teh kan bertambah maksudna bagja lamun boga di bawah susah oke, siap ya sabar di bawah senang syukur tak saur nabi nu paling utama saha taribat enan tazfar biza di nya komo lamun geulis nyata alhamdulillah nya bari beunghar bari turunana alus nyata nya mudah-mudahan aya tapi nu paling utama agama ngan meureun urang ge kudu ngaevaluasi hari menangkeun hayang nu soleha hari kalakuan salah wae atuh salah taradaek ngaji maca Qur'an ka itu kadenya moal bisa mun urang hayang menangkeun nu soleha urangna kedah hirup soleh jeung di lingkungan anu soleh eta kapugur ustad-ustadudin nya wasiata ka para pemuda-pemudi ya ieu para pemuda-pemudi mun bisa mah nya ulah ukul aktif di masjid kitu nya mun bisa masuk anjeun teh boga istri teh pemuda ka pemudi masjid pemudi ka pemuda masjid tadi kita kan banyak yang kurang dibina teh pemuda teh pemudi terutamanya di lalempeng ari manang salaki aduh ya ada terus nikah teh ikhwan pidin namina istri kan tidak punya kemampuannya ku aina aduh jilbabna leupas nya agamana aduh kada jadi orang capek-capek di madrasah kene di pesantren kene di masjid kene tapi dia panginten kedah ada orang ketiga aya orang katilu anu memang harus gitu dipaksakan kasana mun dipaksa mah rada dipaksa itu ulah nur memilih sendiri dah budak enak memilih sorangan teh aduh pasti dunia lah gitu ya bukan agama tadi kedah aya pihak-pihak ketiga ulah dugi ka urang nyakolakeun budak di pasantrenkeun beak sagala biaya ari meunang salaki nya maksud teh lain kana hartanya kana salat kana agama aduh maca Qur'ana Al-Fatihahna salah 7 tak ulah dugi ka lebarnya lebar walaupun bang kan aya takdirnya cuma syarpan aya jodoh mah cenah takdirnya laras tapi ikhtiar sangkan urang menang nusai kan ayat hadis kan ayat Quran at-thayyibat lit-thayyibin was-sholihat lis-sholihin istri yang baik bagi laki-laki yang baik gitu kan istri yang soleh bagi laki-laki yang soleh gitu. Tak kasarna ya mun istri soleh menangkeun laki teu soleh tah wallahu alam ya berarti dia masih belum wallahu alamnya ya anu terakhir kan tadi rahimakumullah
Namun doa nalika urang sadayana ya ningal aya panganten anyarnya aya wa anhu sareng teh anjeunna anna Nabi sallallahu kata saeun Nabi sallallahu kana kabuktosanna idza di mana rafa'a ngaduakeun insanan jalmi idza tazawwaja anu nikah qala anjeunna ngadua barakallahu laka wa baraka alaika wa jama' bainakuma fi khairin. Barakallahu laka mugi Allah maparin kabarokahan laka nalika anjeun menang kabagjaan kagampilan kesenangannya wa baraka alaika mugi Allah ke ngamaparin barokah ka anjeun alaika nalika anjeun boga kasusah cocoba kan gitu rumah tangga mah nya da teu anggar mulus atunya aya nanjakna aya susahna tah ieu susah oge nya asal pinuh ku barokah. Jadi keur senang barokah hade keur susah oge barokah. Wa jama bainakuma oge mudah-mudahan Allah ngumpulkeun anjeunna duaan fi khairin selalu dina aya kasayang. Lihatnya tilu banding hiji kan itu khitobna teh ka pamegat nya nu didoakeun teh pamegat mah tilu doakeunana ari istrina mah mung hiji nyata wa jamaa bainakuma tuh eta mah istri doakeun istri mah hiji pamegat mati nah loba lalaki dipadoakeun teh karena lalaki teh pamimpin aya panginnya Nabi ngadoakeun ka barokah. Hadisna riwayat Imam Ahmad wal arba'atu Imam opat wa sahahu Tirmidzi disahihkan ku Imam Tirmidzi wa Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Hibban oge disahihkan ku Ibnu Hibban. Eta pangintennya ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah kaitan sareng bab nikahnya gitu. Yo sultos nikah oge nya mudah-mudahan jadi evaluasinya itu mudah-mudahan jadi ya semangatlah ka urang sadayana yang ternyata berkeluarga teh memang sesuatu anu dipika senang pika cinta ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Qul qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi